deuleun akeur naon? Kukore. Keur ngabota. Dia bukan cau. Budak hayang goreng cau. Boga teh. Mun kene budak rame goreng cau na mah antep. Disukain banyak orang. Iya iya iya. Benda. Bisa jadi. Terbuat dari kertas. Iya. Dipakai jual beli. Iya. Depannya du, belakangnya it. Iya. Pas. Main gundu aja, main gundu. Gak usah main kayak gini ya, main gundu. Piraku anu kasurupan hayang rokok sampurna mil jeung kopi gutai. Nyawa kitu mah aing anu kasurupan. Atau apa ngesnya kaju bisa nu kasurupan? Anes babaloonan be. Laju dibere ge rokok sampurna milna. Oh, apum dibere. Kumang nangkup rokok non beta. Jumbungan. Ah, aku enggak mau rokok itu. Itu kayak rokok sanak dibeuleum. Ai geus eta macan tiblah. Rendre. Tas di mall, tas ka sablon. Enak teh. Sablon. Oh, salon. Parno. Kenapa di salon? Urang tas moli ieu tarupa-rupa tingali atuh alah tah. Ikut siga pager kabupaten kadang. Berusaha kurang memori etal alah. Lain cak. Naon? Iya mah geus teu boga beas. Terus ku aing kudu kumaha? Nginjem. Ya kudu dibejakeun mah aing ngalebok taplak meja. Kudu dibejakeun mah. Sia beuki taplak meja. Aing geus sarua geus teu boga beas. Maha tuh. Selfie ah, perasaan keur ganteng-ganteng. Nah ieu banget. Meni maniheum kos Aliando Sarip. Kenaon sih, Amin? Ayang beb, biasa resep selfie. Dih, ku acen sia lalaki-lalaki. Bogo kieu boga banget ganteng mah yang selfie bae. Ting bating, boga banget goreng patut ge. Sembarangan sakia aing ganteng na. Ganteng naon meureun? Banget koromot gitu kos kulanas. Ih, siapa tuh nyawon? Yo, aing nanya ke Mbak Google, aing goreng apa ganteng? Ih, kos nu edan sih ya. Oke Google, cek si aing ganteng apa goreng. Ampun Amin, cek aing mah benet sih ya kos biawa. Weh Tasya, rusak ima apa yang ada? Lain rusak sama Amin HP nak, tapi benet sih anu hancur. Eta nyerak naon neng? Gorengan, ah. Wow. Bukan, atuh. Mangga. Asik. Tah, iya teh gorengan, ah. Ayeuna dipastikeun ka AA. Janten gorengan saha? Gorengan AA. Aku geuningan. Asa rada-rada ngaburinyai. Ngaburinyai. Bersinar-sinar, berseri-seri. Emang huntu si Boning. Aing ngaburinyai. Siga bohlam koslet meureunan. Lain euceu bersinar-sinar. Tahu ah aku ngambek. Kamu mah mending ngambek ih. Atau aku teh pengen seblak. Ya udah hayu. Hayu. Ha? Permisi. Oke. Iya kopi kacidangeunahna segerna moal aya saantero jagat raya. Pokona wajib dicoba. Titik segere kalapa. Bye.